Assalamualaikum, nepangkeun abdi Tante Heni. Hanya, oi kokorowet. Ali mari kitu mah. Dari Telkomsel. Sabar tahun didinya dihukum. 5 tahun. Pedah naon dihukum? Ah biasa we mah hanjelma. Ari didinya sabaraha tahun dihukumna? 10 tahun. Tah pedah naon tah? Pedah ngupuskeun kaca. Pokoknya mupuskeun kaca make dihukum 10 tahun. Daek sumpah, nya pedah ngupuskeun kaca. Kaca naon? Kaca kapal selam. Dari Telkomsel. Nini teh meuli bager ka aki teh. Pas aki dahar, mingguan we aki dahar teh. Meni teu aya kakiranganana nini teh satia ka aki. Is, lain gitu Aki. Nini nungkulan Aki dahar teh maksudna lain rek ngawulaan. Daya kekurangan mah Aki bisa ngincik sorangan. Ya hari-hari atos kanggo naon atuh bet ditinggali wae aki teh keur dahar teh. Apanan ngadagoan Aki beres daharna. Eta huntu palsu diinjem ku Nini. Dari Telkomsel. Punten dok, saya teh punya penyawat insomnia dok. Maksud Bapak penyakit anu teu bisa sarete ya Pak? Leres dok, tos 2 saksi habis teh tos insomnia. Nah, ari Bapak gaduh ieu atuh pikiran naon? Apanan nyuluran tetangga ngarona terus anjeunna masihan artos nya lumayan we Pak kanggo nami resiko. Teu sare teh anjeun mah lain insomnia, tapi insom duit. Dari Telkomsel. Punten Kang, bade tumaros. Oh mangga. Dupi jalan di Ponegoro akan terang? Oh terang pisan, teh ayeuna teteh lurus ya. Tadi lurus itu teh belok kanan sekedik. Ya belok kanan tak terus jalan di Ponegoro ibu. Saya dari kitu mah. Upami jalan Pramuka akan terang kan? Waduh, apa tuh Tongboro jalan Pramuka, tepuk Pramuka nage apa? Cah, dengokeun. Gitu ibu. Dari Telkomsel. Sahabat men, beli HP urang lah, murah ngan 200.000. Gening muni murah, HP urutnya. Bis lain lalawora teuing, ieu mah HP second. Sarua atuh ketegana kehead. Teu bisa, tetep beda atuh. Beda lebah mana adidinya? Ari urut mah bahasa Sunda, ari second mah bahasa Inggris. Dari Telkomsel. Saya mah bingung Nah nyanyiin kue teh bisa teas. Atuh endogna make endog naon? Ku endog merikung sih, ku endog hayam pernah kan hasil teh kue nabiye teu teas. Didinya masalah atuh. Nah kumaha atunya? Didinya yang apa? Resep nyiin kue supaya teas. Ya yang nyiin kue keur mertua. Coba kena kieu nya, tak enak adonan jeung endog kabeh dikocoknya. Nah, geus dikocok kitu pulukan semen. Sok geura. Dari Telkomsel. Cobi anak-anak teraskeun kalimat anu ibu sebatkeunnya. Mangga Udin. Ibu guru angkat. Udin? Pios, Bu. Leres, pintar gening Udin teh. Sok ayeuna sakali deui Din. Ibu guru ibak. Udin? Tingalikeun, Bu. Udin! Karep mana? Dari Telkomsel. Udin? Naon, Iji? Nah, mana tuh nyisirannya raka sakola buukna cak-cakan Ada tegadu iya, tegadu sisir Udin mah. Nyinjep atuh ka urang atau ka lanjak maneh. Harari Ici, apa nabi mah nyalira tunggal abi mah tegadu ka raka, tegadu adi tegadu awewe. Atuh nyinjem ka bapak maneh. Da kolot mah terus tangtu boga sisir Udin. Nya eta da si bapak gagan botak. Dari Telkomsel. Bu, tah ieu teh landong teh cairnya punya. Leueutkeun ka putra 4 sendok makan. Ketinggal nama moal tiasa dok. Nah, Abdi mah sendokna mun gaduh 2. Dari Telkomsel. Pak, punten Pak gugah heula Bapak. Bapak. aya naon sus atuh? Aya naon ieu teh? Ni tabu sabaraha ieu tabu 11 ngagugahkeun abdi. Iya Bapak tuang heula obatnya tos waktosna. Mohon mangga. Ari obat naon sus?
Obat tidur, Pak. Apanan aing teh geus sare sus teu kudu make obat tidur. Dari Telkomsel. Obrolan anak hayam jeung indungna. Ngadahar naon maneh teh? Iya bubuk kue mak. Tadi manggihan di pasar. Muntang di dahar, piceun. Gila, ih urut jelema. Dari Telkomsel. Carita sabangsa orai. Mak, nah hanya letah urang teh ya perahan. Nya ari kitu mah atuh kasep. Aduh, ujang teh reuas atuh kareureunnakeun puguh we da. Lamun eta letah urang teh ya perahan, namoal bahaya kitu. Heueuh nya bahaya kunaon? Heueuh, tadi teh ujang teh kagegel letah teh. Dari Telkomsel. Mak, tadi di kelas ibu guru naros da ka Udin. Kieu tah naros teh. Saha nu sok ngumpul? Nah, terus Udin, eta ngajawab kumaha? Nya terus Udin teh ngacung we leungeunnya. Alus wanteran, emang harus kenaon deui ka Udin? Nya naroskeun cenah pagawean abah jeung emak teh sapopoe naon? Terus diwaler kumaha ku Udin? Nya pagawean sapopoe abah jeung emak teh nya pasea we tiap poe. Dari Telkomsel. Udin, orang ulin papasangan deui heuh? Sok lah, leupeut papasanganna jeung naon Din? Jeung gorengan atuh. Nya, ari gula papasanganna jeung naon? Jeung kopi. Ari kurupuk jeung naon? Yala, kurupuk jeung bonteng. Nya bener ini Udin, cik ayeuna sebutkeun. Tah, papasangan hansip naon da Din? Kokol. Salah. Naonnya bangsat meureun? Salah. Naon atuh? Bisi maneh hayang apal leuh? Papasangan namanya eta drum. Nah, drum. Sok we kumaneh tempo di jalan-jalan. Lamun aya nu hajat, pasti sok aya nu masang drum. Tah, di jeureuna teh hayang hansip panonang tuh. Dinya mah teu amean. Dari Telkomsel. Anak-anak, ayeuna orang belajar sejarahnya. Coba Udin, di mana tempat kejadian perang di Ponegoro? Apa Bu Udin mah? Di mana Ari apal teh kasep? Eta teh di halaman 24 buku sejarah kelas 2 SMA. Nah, Udin mana terkabodong, teu bosan di setrapu ibu. Karep deui mana? Dari Telkomsel. Sok Udin, ayeuna ibu rek nanya deui nya, teu apal keneh maneh kahareup deui nya. Sok, perang di Ponegoro iraha lumangsungna. Pada maghrib sata acan isya Bu. Naha? Apana 1825 dugi 1830 teh sami jeung pada maghrib sata acan isya. Cek ibu oge maneh kudu bener Udin kahareup deui. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggihkan. Udin, naon Ici? Mana apa tuh psikopat teh naon? Naon? Psikopat. Oh, psikopat. Apa tuh eta mah? Naon? Psikopat aya psiko 5, psiko 6, itu lain. Mana mah terame. Dari Telkomsel. Puisi hidup bagian keopat. Jalma nu boga rasa karunya, jalma anu muncul saumpama urang atawa batur nahan hitut salila-lila. Jalma anu sangsara lamun hayang hitut tapi teu bisa tut. Jalma anu tagingur waktu hitut boga usaha hayang ngeureunaan hitutna dina kayaan da titut hitut. Jalma anu berehan lamun hitut masuk dibagi-bagi ka batur. Jalma nu teu boga kaera lamun hitut geus tarik jeung bau. Lamun jalma anu apik hitut masuk di etik-etik nepikeun ka Dari Telkomsel. Puisi hidup bagian kelima. jalma anu boga jiwa bisnis dina dut hitut manehna
bari narik nafas panjang. Lamun jelma anu sial, ari nu hitutna batu, nu dituduhna manehna. Jalma nu boga bakat kana musik, lamun hitutna boga nada dut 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 dut. Lamun jalma nu praktis, lamun hitut dibarengan ku ngorong. Jalma nu boga rasanya gede ka kulawarga, lamun dek hitut ngadagoan heula ngumpulna anak jeung pamajikan. Jelma nu picilakaeun, lamun hitut dihareupeun maung ka jajagen. Lamun jalma nu panyakitan, loba hitut bari jeung ambeien. Jalma nu boga harta rea, lamun hitut kawar emas. Berita konsel. Ranginang bu, ranginang. Ranginang ibu, ranginang. Kang, buatan mana ini teh Kang? Pade ibu, iya ranginang buatan Garut bu. Upami digoreng tahnya bekah deng rangu ibu mangga. Anya eta abdi teh resep ranginang teh, tapi nu teu beukah. Aduh ibu, nya gampil atuh ibu. Sok mangga ibu ngagal heula sabungkus. Ras ngagorengna entong diseunan. Insyaallah moal bekah-bekah ibu. Berita konsel. Pak, iji tas dibagi rapot, Pak. Oh, atos. Cik ningali rapotna. Tuh, dina meja. Sok canak atuh ka dieu enggak? Ya, Pak, ya. Nah, rapotnya meni goreng kieu. Ieu bereunna nih loba kieu. Gawe naon wae atuh mah nanti ici. Nah, ada rapot abdi mah teu aya bereumna, Bapak. Ari ieu teh naon tah sidik tah beureum ngajeblak. Mana? Hargening, ieu mah rapot anu Bapak. Iya, ieu mah rapot Bapak dan sekolah SD. Berita konsel. Mamah aya, Aya, Pak. si Lingling aya, Aya, Pak. si Sim-Sim aya. Aya, Pak. Jadi sararea ayanya. Aya, Pak, sadayana ge aya. Papa masing reug-reug wae. Sadayana putra papa sareng wargi-wargi papa tos araya di dieu. Lain soal papa henteu reug-reug, nu dipihanyakalkeun teh. Nah, marane sararea aya di dieu. Ari nu ngajaga warung saha? Berita konsel. Ayaku aneh eta sifat manusia nya sapi. Aneh kunaon hayam? Nya sok we pikir cing asak atau sapi. Naon hayam? Soal nasib kuring teh bangsa hayamnya ari tina leutik diurus di hade-hade, nah ari geus gede sok dipencit. Nasib kuring ge sabangsa sapi ge teu beda jeung anjeun. Nah ari kitu kumaha kitu? Nya sok we bandungannya, apanan unggal isuk-isuk susu kuring teh. Nya tah ku batur-batur ku manusia teh. Diperesan we ari dikawin teh. Berita konsel. Ah, Pak. Ieu takaran obat teh kada dituang ku bapaknya. Nuhun dokter. Hari sadinten 1 kali 3 sendok. Sendok naon ta dok? Asa kirang kabaca ku bapak mah. Oh, 1 kali 3 sendok temok, Pak. Berita konsel. Ari Surabi jeung hayam heula mana? Nya heula Surabi atuh, pan nu dipanggeulana disebut eta Surabi. Salah, nya heula hayam atuh. Nah, Tek we Surabi jeung hayam rendengkeun, terus gebahkeun. Pasti heula hayam lompatna. Da Surabi mah teu bisa lompat. Bisa ada si Ici. Berita konsel. Tante, Aya naon Udin? ih tante meuni geulis ih. Nya geus tangtu atuh perawatan tante teh. Ya Allah, eta salira tante meuni barokah. Tante eta nya sok ngeum di minyak tanahnya. Si Udin sakaba-kaba sanes. Tante teh bekah kita sok ngamaman pais orok sareng pepes tuh. Berita konsel. Bilih Aki aya kapanasaran, sok sebatkeun we Ki. Aki teh hoyong naon? Ya, aki mah aya kepanasaran ngan hiji. Hayang ngasa anti kotok garing jang. Aki masak aya-aya wae.
maknya hoyong luang ti kotok garing ari aki. Nyanggeus atuh ai moal ditedunan mah. Urang mah rek neangan sorangan wae. Geus ki, tong neangan sorangan da aki teh keur gering. Keun we, saya menengok nya kinya. Tah, iya ki, ti kotok garing teh. Ulah diasungkeun ka aki. Sok we heula asaan laku di dinya. Mung aki ngasaan ti kotok mah. Sok cobaan heula aku di dinya. Geus teh nya nya ka aki teh. Sok buru. Aduh, bingung kumaha nya disangka teh nya itu bingung teh kotok mung da kumaha atuh ki. Sok buru atuh asaan heula. Nya atuh ki. Geunah henteu. Henteu ki, pait pisan. Kumaneh bae nu cager eta teh kotok teh karasana pait pisan. Aduh, kumaha ku aing nu gering kieu. Bicen. Geuleuh aingnya. Dari Telkomsel. Anak-anak, Iya, Bu. sing sebutkeun rupa-rupa tulang. Aya tulang naon bae coba? Hek Udin naon wae coba? Tulang ayam, tulang anjing, tulang tulung, tulang taleng. Hap. Udin, tadi pindah ke hareup. Angkat sampean sabelah. Naon Ibu, Udin salah naon? Bongan atuh ngajawab teh tulang ajar. Dari Telkomsel. Ih, bau. Udin hitutnya. Udin teh hitut. Si Udin nih manu hitut teh da si Udin mah hitutna sok loba teuing. Udin mah ngan 3 kali dah hitutna. Udin hitut. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggihkan. Ladel, Naon anjing? dia anjing. Sia nyawa teh anjing. Aing anjingnya 7 bulan kamari. Aing diberi anjing si Joni bedog anjing. Eta mah anjing halus anjing. Eta anjing teh ku aing digukut anjing. Nepikeun kumaha dikukut? Nepi ka gedena anjing. Eta anjing anakan anjing. Lah lucu si anjing. Anak anjing eta teh anjing. Anjing eta mah ku aing anjing sok diadu-adukeun jeung anjing tetangga aing anjing. Sanu menang goblok? Anjing tetangga aing elek ku anjing tah anjing aing teh atuh anjing kieu oge jago miarakeun anjing mah anjing sok anjing bisa siarek mangukutkeun anjing ka aing anjing nu dipera ku aing moal eleh anjing ku anjing lain. Ari si anjing, aing teh lieur anjing. Mana nu anjing, mana nu maneh anjing. Anjing teh geus tong ngomongkeun deui masalah anjing. Anjing rek mana ka dieu lah anjing Rek neangan anjing nu model sia anjing. si anjing Dari Telkomsel. Ari aki rumah tangga jeung Nini teh geus sabaraha taun? Aki nya aya we 60 tahun malah jang. Eta rarasaan aki sajero 60 tahun teh kumaha ki? Asa sakedeung 60 tahun rumah tangga jeung sini teh asa ngan sajam. Eueuh, nah habat asa sajam ki? Nya ngan sajamna dina jero sumur. Dari Telkomsel. Mohon perhatian, hapunten kasadaya pengunjung, parantos kapendak hiji budak alit, namina Gogon Jaya Diranjang. Yuswana kirang langkung 5 tahunan, ciri-cirina nganggo acuh warna beureum gambar SpongeBob, lancingan pondok sabelah, soca bolotot pangamung urengi, sareng rambutna galing sabelah. Menawi ka para pengunjung anu rumaos ka Icalang Putra anu ciri-cirina nembe disebatkeun, mangga candak wae di meja panitia. Perhatosan, 5 menit teu dicandak, ieu budak janten milik panitia. Dari Telkomsel. Pasihan Pak, sing hawatos abdi teh teu acan neda Pak. Pasihan. Persaben eueuh duit receh Bapak bade manisian sabaraha? Keun ku abdi diangsulan Bapak teu gaduh uang receh mah. Dari Telkomsel. Abi Rek naraon mana di dieu? abdi mah bade miredan jalmi anu ngomongkeun kuring Naon gitu? Terus amun geus apa saha jalemana nu ngomongkeun di dinya teh? Rek di kumaha eta teh jalemana? aya 2 kemungkinan rek damai hayu rek teun ge hayu. Naon sia? Taeun teh eta teh naon? Nya teun teh damai deui. Dari Telkomsel.
Nah, Kang, balanja kalapa kan Kang Dana aya tanggalna 8. Ah, nyajang bawaan ka bapak saya hayang martabak kalapa. Mang Dadang balanja lalap, mana samarana? Aya tah laja salam. Nah, laja salam. Mang Dadang tara masaknya. Tah bawa kalapa jang lalap mah. Nyalah, ajaran dahar lalap aya kalapaan. Mangga Kang. Mangga. Dari Telkomsel. Neng, dupi rorompok Neng teh tebih teh di dieu. Henteu Kang, Atuh upami kitu mah akan tiasa atuh iraha-iraha ameng ka rorompok. mangga wae Kang diantos pisannya. Ngangge angkutan umum naonnya di dieu nya? Ah, ti dieu mah gampil. Nganggo angkot nomor 18. Nya ongkos nama mung Rp1.000. Tos kitu naik we ojek. Nya kana 5 jaman lah. Ras naik rakit kirang langkung hiji 1/2 jam Kang. Panggilap Kang, nyandak obor sarang sendal tilu rampasan mah. Tah, tos turun tina rakit akang mapah we ngalangkungan 2 gunung deui nya kirang langkung 2 dintenan lah Kang. Eta oge upami nonstop teu istirahat. Dari Telkomsel. Neng, pokona mah lamun Neng teu narima cinta Akang mah rek nekat we Neng. Aduh, ulah baluas kitu atuh Akang. Memang Akang rek ngalakukeun naon? Ya Neng, lamun Neng nolak cinta Akang rek nekat ngajelem tina gawir. Sedengkeun lamun Neng narima cinta Akang mah moal asa-asa ngagantung diri nih. Eta mah teu langkung Akang mah maot abi mah tiasa nularan anu sanes. Dari Telkomsel. Selamat pagi Bapak. Selamat pagi, Pak. SIM sama STNK-nya, surat-suratnya. Ya, ada. Sebentar. Ini, Pak. Ya, Bapak saya tilang ya. Kenapa? Karena Bapak telah melanggar rambu-rambu jalan Pak. Ya, ditilang saja ya Pak. Ini surat tilangnya Pak. Tapi kemarin aku belok di sini nggak apa-apa, Pak. Oh gitu. Iya. Ya udah sekalian surat tilangnya 2 ya Pak ya. Duh, aing mah geus jujur nyok kitu mah aing mah jujur. Dari Telkomsel. Mun kuring maot, omat dina tutunggul makam teh kudu digambaran panon. Sabab kuring mah dokter spesialis panon. Sarua urang oge mun mau teh tunggulana ku gambar jantung. Apanan kuring teh dokter spesialis jantung. Ari kuring mah bingung. Nah, kunaon kitu? Dina tutungguan makam kuring mah tong digambaran ngewa. Nah, kunaon kitu? Era Kunaon? abdi mah dokter spesialis kelamin. Dari Telkomsel. Nyi, ku akan diberi duit 10.000 nya keur balanya. Ya, hadenya mun bisa mah sing cukup 2 mingguan. Hadena mah cukup keur sabulaneun. Tong boros sabulaneun Kang. Satauneun ge bakal cukup duit sakieu mah. Nya leuwih hade atuh mun kitu mah lah. Akang muji pisan boga pamajikan siga Nyai teh lah. Bisa ngatur kana duit. Tapi Nyi, ngomong-ngomong rek dibelikeun naon kitu duit ti Akang teh? Nya Kang Neng mah pinter. Iya acis di Akang 10.000 kiat satauneun. Kok Neng bade dipangmestekeun kalender? Dari Telkomsel. Kang iya abi bade motokopi KTP nya punten. Oh, Payuna mangga. we hungkul tukang nama tak kedah Kang. Mangga. Kayak sekedapnya. Oh, tah ieu entos. Kieu fotokopianana mangga. Punten Kang, dupi aslina mananya? Aslina abi mah asli ti Cirebon. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggihkan. Kira-kira lamun saderek katarima gawe di dieu, hayang gaji sabaraha tah? Nya kirang langkung 10 juta plus tunjangan kesehatan, transportasi jeung uang makan. 10 juta. Baiklah, kajen anjeun lulusan SMP jeung gawe jadi office boy, anjeun menang fasilitas lembur sabulan 8 poe, mobil dinas jeung uang belanja 5 juta sabulan. Piraku Bu, abi mah teu percanten.
ibu teh heureuy nya. Memang saha anu ngamimitian ngajak heureuy ti heula atuh jeung hayang gaji 10 juta. Dari Telkomsel. Jack, Hei, lain pamarentah hayangna naon nya? hei ngatunel. Geus pugu rakyat teh susah kabina-bina. BBM ditaikeun geura. Pugu we efekna tingali geura busung lapar di mana-mana. Nempi ka hayang udut ge hese pisan. Mengeus tong make malapah gedang sagala. Hayang ngudut mah ngomong we make mawa-mawa pamarentah jeung BBM sagala. Heueuh atuh, cik. Aya sabatang mah atuh. Ya, Korekna atuh sekalian. maneh mau ngapoe ngan modal kenyot we jeung paru-paru. Rek iraha meulina hayang udut we mamawa pamarentah geura jeung BBM. Lieur. Dari Telkomsel. Carita Jagong Jambu Monyet jeung Kuda. Melewa ka era mana mah jambu monyet? Nah kunaon gitu Jagong? Eta coba si hiji oge meni ditembong-tembong sombong pisan jambu monyet mah. Daripada maneh awak di bulan sababaraha lapis, ari bulu kemana-mana. Ngerakeun. Daripada mana kuda? Nah kunaon gitu Jagong? Suku kabeh di sapatuan ari awak bulu cunan. Dari Telkomsel. Benang sia bangsa teh paingan kalapa aing teh leungit bae da kusia bajing luncat sia. Pada abi mah bade sanes bade maling, Pak. Pak Haji sanes bade maling kalapa abdi mah. Sia sok loba alasan apan sidik katingali ku urang maneh teh keur naik. Nya abdi mah naik teh sanes bade maling kalapa, Bapak. Ari geus rek naon atuh sia betataikan kana tangga kalapa batur. Aduh, punten Pak Haji, punten pisan. Da abdi mah bade eta Pak Haji, bade milari jalan ka langit. Dari Telkomsel. Mas maaf, kalau Jalan Marta di mana di Nata ya? Oh, kalau mau ke Jalan Marta di mana? Naik angkot jurusan Bineng aja nong. Dari Telkomsel. Pasihan Pak, abdi jami lolong, terbiasa ningali, tak cantuang Pak, pasihan artosna Pak, didoakeun ku abdi sing beunghar. Ya, duitna ya. Aduh, Pak, ieu mah artos teh palsu Pak. Nah, make jeung apal, make jeung palsu sagala ieu duit. Apanan maneh teh lolong? Meletet sakedik Bapak, abdi bener. Dari Telkomsel. Ki, nah kehampangan teh beri jeung berat sagala. Nah, ari ujang, hujan oge apanan sok dibarengan ku dordar gelap. Dari Telkomsel. Lamun aya nu beres dahar, terus ngaberesan piring ngabaris rapi, eta mah pasti orang Rusia. Tah, lamun anu geus dahar nya, terus meresan piring ngajajar ka luhur. Senok jeung garpuhna disilang-silangkeun, asbak bararesi. Tah eta mah pasti orang Jerman. Mun perabotan di meja makan seperti piring, sendok, asbak, nepi ka wadah tisu, acak-acakan sanggeus beres dahar, eta mah pasti orang Amerika. Tah, amun perabotan seperti piring, sendok, asbak, jeung wadah tisuna arareueuh sanggeus beres dahar, eta mah pasti ku urang Indonesia. Dari Telkomsel. Jack, coba mun si Cecep aya di dieu urang duaan pasti mau hese teuing mindahkeun ieu lomari. Ceuk saha si Cecep teh nulungan? Apan manehna ge keur mantuan urang? Mantuan nahaon ari maneh, Jack? Memangna manehna teh di mana kitu ayeuna? Apanan di jero ieu lomari nahan gantungan baju bisi maruragan. Dari Telkomsel. Woi, ngetem teh lewat teuing atuh pir. Bapak bade angkat ka mana? Ya teh nyaho kitu kuring teh ka Bogor. Har ari bapak, pan ieu teh nembe pisan ti Bogor, malihan ayeuna tos di garasi. Oh, garasi? Dari Telkomsel. Jack, eta mah kamari basa moro di leuweung sancang. Kuring diudag Bagong, geus gede. Waduh, Allah siungna para rajang. Eta Bagong udah kuring lompat lah seterkebok. Ngebretek tuh urang teh lompat. Terus? Nah, geus rada jauh eta Bagong teh nambru ti Soledad ku cai. Bener maneh mah jagoan. Mun kuring mah geus ngihan maneh. Diudag-udag Bagong pikasinan gitu mah. Justru eta Bagong teh bisa ti Soledad oge apana nincak ciki dewek. Dari Telkomsel. Terus Pak ya terus ya sedikit terus Pak terus. Nah, di bapak kita mundur teh ka
melong terus. Ari markiran teh kudu cocorokan kitu atuh. Ni mundur dalam mobil kuring nabrakan teh mah pasti eureun geus ukur mundur-munduran. Dari Telkomsel. Sahabat drama, saatnya canggihkan. Mangga wae Bapak upami bade naik mangga. Mung kedah mayar 500.000 Bapak. Upami Bapak protes, Bapak mayar 500.000 deui ka abi. Upami Bapak nyeros indung kapal, Bapak didenda 1 juta ku abi. Kumaha bade Bapak? Mangga atuh gitu mah. Ayo Jang, orang naik Jang. Tah Pak, ayo nama tos dihandap. Teu naon bade nyeres oge Bapak mangga. Ari Bapak bade nyeres naon Bapak? Muhun, kita tadi oge bade nyarios ngan sieun didenda abi teh. Bade nyeres naon atuh ri Bapak? Eta bade nyarioskeun pun anak ragrag. Dari Telkomsel. Anak-anak, Iya, Bu. dengekeun kumaraneh kabeh. Ibu bener-bener teu ngarti. Nah maraneh teh barodo-barodo teuing. Ulangan pagedena ngan punten 3. Anu ngarasa bodoh nangtung. Sakali deui cek ibu anu ngarasa bodoh nangtung. Tah kitu Udin alus. Tah tadi ibu nitah nangtung anu nangtung. Tapi buruk nanya, kunaon kamu bet nangtung? Ibu, abi mah karunya we ka ibu. Abi mah ngan saukur ngiringan maturan ibu we nangtung. Maksud mana ibu bodoh Udin? Dari Telkomsel. Duh Gusti, upami anjeunna jodoh kuring, caketkeun Gusti. Namun upami sanes jodoh abdi sing dijodohkeun. Upami anjeunna henteu ngajodoh sareng abdi, nyajantenkeun abdi sareng anjeunna jodoh atuh Gusti. Upami anjeunna sanes jodoh abdi mah, tong mugi anjeunna kenging jodoh sanes iwa abdi. Duh Gusti, lamun teu anjeunna teh tiasa dijodohkeun sareng abdi, tong dugikeun anjeunna kenging jodoh sanes Gusti. Keun we anjeunna jodoh sareng abdi, Gusti. Upami anjeunna jodoh sareng nu sanes, pisahkeun sareng teras jodohkeun sareng abdi. Saupamina anjeunna tetep jodohkan sanes, wios nu sanes penak sareng jodoh nu sanes deui Gusti. Sareng teras jodohkeun deui weng anjeunna sareng abdi Gusti. Amin. Dari Telkomsel. Udin, kunaon maneh ngajanteng di harapan imah sorangan? Pan tadi memeh main dit ke pasar, maneh teh jeung si bapak. Ayeuna si bapak ka mana, Din? Itu nuju di Pengker, Mak. Kenaon? Nuju ngadu kaleci. Astagfirullah. Nah, bapak si lain teh era ku umur gitu. Kolot-kolot ngadu kaleci. Bener-bener teu uyahan. Ngadu kalecina jeung saha gitu, Din? Sareng Aki, Mak, tuh di Pengker. Dari Telkomsel. Kumaha maneh bisa paeh? Urang teh paeh katiisan. Kumaha bisa katiisan kitu euy? Sebenarnya uing teh dikunci di juru kulkas. Mimiti mah ngan baal. Terus lila awak uing teh bisa diusikeun. Terus bunya teh jadi poek. Tapi urang ngerasa syukur paeh ge teu pati nyeri. Ih, karunya pisan manehnya. Mun maneh kumaha paehna? Uing mah kaserang jantung euy, stroke teh ya. Nah kumaha kitu caritana? Sabenerna uing mergo pamajikan uing keur salingkuh. Hiji poe uing balik rada gancang. Terus ningali aya sepatu jeung celana batur. Uing apa pamajikan uing keur salingkuh? Uing teang ka kamar ngan aya pamajikan sorangan. Teang ka kamar mandi, eueuh sasaha? Kaloteng, eueuh sasaha? Di gudang oge kosong, di kolong kasur kosong oge. Tungtungna uing teh kacapean, terus teh kaserang jantung uing teh. Nyari pisan, woi, nyapain we uing teh? Aduh, nari maneh bloon-bloon teuing. Kunaon kitu? Kunaon teh neangan ke jero kulkas. Mun maneh neangan ke jero kulkas, urang duaan masih bisa hirup. Ayeuna bloon maneh mah. Dari Telkomsel. Jack. Naon Hadir gara Jack. Naon. Bayangkeun nya, dewek mah gara-gara diudangkeun ku pamajikan isuk-isuk. Pamajikan teh langsung minta pisah. Ah, banyak. Bener minta pisah. Isuk-isuk teh urang teh diudangkeun ku pamajikannya. Terus pamajikan teh ngadat. Emang maneh keresara di mana gitu? Di kamar si Karsi, pembantu dewek. Dari Telkomsel. Din, ka dia, Din. Naon juro? Mana
mana bisa tuh nyian kalima pakai kecap paralun. Paralun? Oh bisa tuh. Ah lu bener. Bener? Jadi sok urang yang nyaho. Kieu nya naon paralun nya? Paralun. Ayeuna sadayana wedang di kota Bandung dikocorkeunana teh nganggo paralun. Lain atuh Din, eta mah paralun. Dari Telkomsel. Percuma anjeun mah ngendog teh meuni laleutik. Puyuh. Naon atuh? Tah contohan atuh kuring ngendog mah kudu badag kieu ye. Nah, dina segi ekonomi mah kuring teh leuwih punyul. Endog kuring mah bisa dijual 1.000. Rindog anjeun mah puyuh ngan saukur 100 perak. Jadi sabaraha bedana jeung harga endog kuring jeung endog anjeun teh? Geus 800 perak atuh. Tah, kuring mah panghaream-hareamna migawe pagawean picalakaeun. Ari maksud anjeun? Nya, sabenerna mah kuring ge bisa ngendog anu segede-gede endog anjeun. Ngan kuring mah haroream. Nah, bet haroream? Nya hoream atuh. Kira geng udah duit 800 perak. Ari heug kudu jebol bujur mah embung. Dari Telkomsel. Ya coba gerak dina koran. Aya berita aing aki. Nah aya naon atuh incu ici. Ieu ki tingali. Aya jalma rag-rag di tingkat 3 tapi selamat ki. Bener-bener jagoan ya ki. Ah eta mah teh sabaraha ci. Aki mah nya tah zaman keur ngora pernah rag-rag tina tingkat 7. Wah, aki hebat pisan. Teu naon ki? Henteu ngan cingir leungeun anu katuhu aki tah misalnya hungkul. Ah, terus anu lainna kumaha ki? Parotong remuk. Dari Telkomsel. Walak sia. Teu neueuh aing gitu Kang. Make eureun ngadadak sagala. Bisa teh sia nyupiran mobil teh. Tuh tingali mobil urang jadi rusak gara-gara didinya ngarem ngadadak. Ye, keheulaanan Pak. Bapak geus nabrak si tukang. Terus ayeuna nah bet make adat-adat sagala Pak. Pantes aing ngambek atuh ka didinya. Sabab maneh teh geus eureun ngadadak nyaho. Kuring mah teh salah Pak. Yeuh dengekeun. Kuring mah geus nepi ka garasi kuring. Nah bapak bet nuturkeun abi ha. Sugan teh lain garasi. Dari Telkomsel. Sahabat drama, saatnya canggihkan. Punten Pak. Mangga. Dupi anu dimaksud flu burung teh naon Pak? Saya pisan tah patarosan teh. Apaan ayeuna teh nuju ramenya Pak perkara flu burung teh? Leres tah. Anu dimaksud flu burung teh nya upami bapak sareng sadayana di dieu kagungan manuk atawa tanda-tanda sok bersin wae terus awakna ngahodhot jeung siga nu katirisan sarta liang irungna kaluar cai tah anu kitu teh disebat flu burung. Dupi ngalandonganna kunaon Pak? Oh eta mah gampil pisan atuh pasihan we aspirin dijamin eta manuk bakal damang tina fluna. Oh gitu Pak. Ari anu dimaksud sapi gila naon Pak? Cobi abdi pasien penjelasan anu eces Pak. Mangga. Panyakit sapi gila teh aya ciri-cirina. Tingali weh upami aya sapi anu lempang di jalan raya dina kaayaan caludih teu puguh nu dijugjug. Tah terus eta sapi teh surengan serenge jeung ngomong sorangan. Tah eta teh bisa nyerikeun yen eta teh katerap panyakit sapi gila. Dari Telkomsel. Pelayan, kumaha ieu teh? Manya dina sop aya laleur paeh? Mending atuh Pak dina sop mah laleur hungkul. Komo dina roti mah aya cucungu. Dari Telkomsel. Cek. Naon yang aya naon? Ari maneh geus ngajaran nempo pemajikan Stevie Wonder can? Acan? Naon gitu? Sarua atuh. Sarua kumaha maksudna? Nya sarua we jeung Stevie Wonder. Apana Stevie Wonder ge can pernah ningali pamajikanana. Dari Telkomsel. Leo, Naon? adieu. Mane pernah ngadenge dongeng Stevie Wonder hayang dawagan teh di Hawaii? Acan, nakumaha eta dongengna tah? Heueuh cenah Stevie Wonder teh hayang nginum cai dawagan. Terus ditah gaedna naik kana tangga kalapa. Ari geus kitu? Eta mah barang ngadenge aya nu ngagebut tuh.
Stevie Wonder teh langsung nyarita, geus nah hiji ge cukup. Naon anehna eta dongeng teh? Aneh nama palebah nu ngagebut eta. Apa nu ngagebut eta teh lain kalapa, tapi gaetna ti Soledad terus ti bebek. Dari Telkomsel. Aduh, apunten pisan. Ibu pasti kesalahan SIM kuring. Tenang Neng, kuring nu salah, sanes Neng nu salah mah. Kuring ngajak ngantosan Neng nabrak mobil abdi. Hah? Terus naon maksudna? Iya Neng, supados tiasa kenalan sareng Neng. Dari Telkomsel. Oke, anjeunnya ho naon sato musuhna beurit? Ucing, Oke, sabaraha hiji tah panon ucing teh? nyaya 2 tuh dok. Alus, ari ceulina sabaraha tah? Sarua 2, Tata ari sukuna sabaraha hiji coba? aya 4. Aha, ucing teh buntutan teu? Nya buntutan atuh dok. Ari dokter seumur hidup samperan ningali ucing. Nah ka aing teh menikah binda-binda teuing. Jauh-jauh asup ke rumah sakit jiwa ngadu ditanya ucing. Dokter. Dari Telkomsel. Mangi sabaraha jeruk sakilona mang? Mirah Neng, 5.000. Naon 5.000? Geus we 8.000 ah? Alim Neng, sok we atulah kieu we 4.000 atuh. Mun 10.000 mah daek mang. Aduh, sok we atulah 2.000 tah dibikeun ku mang tah. Teu geus kieu we mang. Pasna 15.000 we nya. Kajen gelut aing mah daripada sakitu mah. Geus atuh tah 1.500. Dari Telkomsel. Saderek sadayana dihandap ieu tip supados handphonena awet. Kahiji, kade ulah muka casing HP kubur atau kuring ge. 2, upami nuju mencet keypad, ulah kade cobi-cobi mencetna nganggo palu. Katilu, tong sekali-kali ngagentos betul HP ku aki atanapi strum listrik langsung di PLN bisi nyetrum. Kaopat, upami nuju charger HP tong lami-lami teuing. Misalnya, ngacharger 2 tahun. Kalima, kade, upami nuju nelpon tong wani-wani bari murageun maneh tina gawe. Kagenep, upami nuju kesel tong cobi-cobi metrek HP ku baru. Anu katujuh, tong ngagantos kartu dina lebet HP ku kartu tanda penduduk. Insya Allah muahur. Tips eta insya Allah HP saderek awet. Dari Telkomsel. Jack. Naon ieu? Aduh. Apa teu bedana Leonardo DiCaprio jeung Rhoma Irama? Teu apal euy. Sok heula jawab bae saeutik atuh. Kela. Sarua ya godegan. Lain Sarua artis. talu Can. Kalah hiji deui berarti sarua jelema. lain kan bedana ieu ge. Geus serahnya jawab kurang Baiklah. Ari Leonardo DiCaprio mah Titanic, Ai Rhoma Irama mah Titanic. Dari Telkomsel. Bapak terus sabaraha tahun Bapak janten tiasa icaran kieu Pak? Oh, aya walasan tahun. Ari artos ladang icaran ieu sok dikempelkeun di mana Pak? Alhamdulillah ada di kempal-kempal mah. Artos alit ge tiasa jatina ageng. Nya tos aya we nu tiasa dipeserkeun ka lembur. Meser sawah, meser balong. Aya ieu motor si Kukut hiji. Oh gitu saya atuh banyak. Nuhun. Sabaraha urang Bapak kagungan putra? Aya 3. Di mana ayeuna? Alhamdulillah 3 anana oge di paguron luhur. Anu cika di ITB, anu panengah di Unpad, ari nu bungsu mah di UPI. Eta teh karulia Pak? Sanes karulia. Sami we sareng Bapak icalan di kampus. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya canggihkan. Bener-bener maneh mah wanian. Wanian kumaha maksudna? Tadi jam 3 peuting kuring ngali maneh keur ulang jentul di tepas imah. Sia mun dewek wanian mah dewek pasti geus ngetrok panto imah. Mento pamajikan kuring pikeun mukakeun panto. Dari Telkomsel.
sok nama ngerumpu sadayana. Terus ngempel pak, iya sadaya para putra bapak terus ngempel di dia. Bapak macan hayang wasiatan anu manungtung. Sok atuh sok bapak enak wakca kencing jentre. Ayeuna ku abdi didangukeun sarasa para putra pak. Sok bapak beli wasiat naon. Muhun kieu perkara imah nu dianta baru jang. Bumi nu dianta baru. Ari gitu naon pak? Kade ulah dijual. Tong diical. Nah tong diical pak. Nya heueuh tong dijual. Apanan eta imah teh anu batur. Urang mangan sakadar ngontrak. Dari Telkomsel. Udin, Mohon mak. iya kasep bagernya pangmeserkeun Mama Sangu di warung Tegalnya kasepnya. Mohon antosannya mak. 2 jam kemudian. Assalamualaikum. Iya sareng Udin. Sareng saya. Udin, hari mana di mana? Boleh Sangu lila-lila teuing. Ulinnya. Tuh bu, sumpah, abi mah ameng ke mana? Abi teh nuju di jalan bu. Mecer Sangu ke warung Tegal. Ieu ge nembe dugi di Cirebon, naik bus, paling engking bu. Uina ke bumi nyedak Sangu nama. Dari Telkomsel. Anjeun mah kaasup makhluk anu gede untung orai. Emang kumaha gitu Sebra? Nya sok we ayeuna mah tingalinya dina nyang hareupan lebaran. Apaan geus sidik? Geus bisa ganti baju. Ningang dikuring. Geus aya 5 taunna cicing di ieu kebon binatang. Angger we unggah-unggah lebaran teh make baju bodas salur hideung. Eta kene. Dari Telkomsel. Anak-anak, Iya bu guru. ibu baden rangkeun bahayana minuman keras keur awak orang. Tah tingalinya dina cai mah cacing bisa hirup. Tapi cik tingali ayeuna ku ibu cacingna pindahkeun ya kanu minuman keras. Tuh tingali cacingna paeh kan? Mohon bu guru. Tah lamun kitu cobi Udin. Jian kesimpulan tinu praktek bieu kumaha sayang? Eta mah kieu bu. Jadi anu sok minum minuman keras teh bakal bebas tina cacingan bu. Dari Telkomsel. Ici, pika sebelum mana mah? Mana datang ujuk ngomong sebelum. Ari didinya nginjemkan film ka Udin dengan gambarna awanan-awanan. Emang kemarin nginjem si naon anu judulna naon gitu Din? Kala, kok ayo judulna tak bacaana teh CD Cleaner. Dari Telkomsel. Jora, ada gara naon? Mana apa tuh? Panjangna ITB? Nyaho aturang mah. Naon eta? Institut Teknologi Bandung. Bisa. Urang ngerek nanya ke maneh Din. Nanya naon? Mana nyaho teh singkatan BMW naon? Apa urang BMW mah? Naon cing? Di Institut Teknologi Bandung. Dari Telkomsel. Udin, Naon mah? kunaon ari maneh? Ari kipas diantepkeun, ari sirang budak gideg. Tong salah mah, ieu mah apanan kipas teh mah. Jadi kapaksa sirah Udin anu digideg-gideg, nangan angin serangan, bisi gancang rusak mah rebar kipasna. Dari Telkomsel. Sahabat drama, saatnya cangihkan. Pokoknya mama hayang kuliah deui. Piraku babaturan arisan mama sarjana kabeh. Ari mama teu kuliah kan isin atuh pa. Nya sok we ari rek kuliah mah da teu masalah ari biaya mah. Aduh, nuhun pisan atuh pa. Enjing abdi bade daftar kuliah ka Unpad nyatanya. Kela Bu, sabenerna aya sih masalahna ngan hiji. Ari masalah hiji mah bae we atuh. Da babari atuh bapak eta mah. Nya babari sih babari, tapi Nya syukur we atuh ari babari mah. Emang masalahna naon kitu bapak? masalah nama ibu, ari ibu teh kan lulusan SD, bisa ente kuliah gitu. Dari Telkomsel. Berit, mana nyaho teh berit? Urang mah amun manggi jeung perangkat beritnya perangkat anu ngaranna teh sentek tah. Urang masuk di jen ulin da diajelang-ajelangan. Jagoan urang mah.
Kamu orang mah mun aya racun beureut sok dijieun makan malam jeung sarapan pagi teu karacunan urang mah. Mana rek ka mana keola atuh kan maneh can ngobrol jago maneh teh naon. Sorry, saya marek kencan jeung ucing. Dari Telkomsel. Neng. Iya pak. Kunaon mana teh meresan ruangan Bu Devi? Meni pebalatak itu. Ini pak, tadi teh abdi di pewarang heula mata kopi ku Pak Prima. Pokoknya mah tong loba alasan. Ayeuna maneh dipanggil Bu Devi. Alim mah pak, Nah, kunaon gitu? nami abdi mah Dani, sanes Bu Devi bapak. Dari Telkomsel. Kumaha carana ye ngabedakeun duit 50.000 nu palsu jeung nu asli? Gampang atuh eta mah. Diraba, dilihat, diterawang. Salah, eta mah nu resmi. Nah terus kumaha atuh carana? Carana gampang. Kahiji, eta duit dilipat jadi 4 bagian anu simetris. Nu kadua, takol eta duit ku palu. Anu katilu, buka deui lipetanana duit teh. Tah, lamun candina parotong jeung kopeana I Gusti Ngurah Raina murag, berarti eta duit palsu. Dari Telkomsel. Bapak, udah nayang kelinci, Pak. Oh, hayang kelenci. Kela atuh, Cik, kurang pamelikeun ku bapak. Nu alusnya, Cik, Udin. Hayang nu mana? Nu hejo, nu koneng atau nu belang? Tuh, sadayana ge buluna sarae. Nu mana we da orai abi mah teu ningali warnana. Mau penting mah wareg. Dari Telkomsel. Halo, dengan petugas pemadam kebakaran di sini, ada yang bisa saya bantu? Halo Pak, mau melaporkan kebakaran Pak. Aduh, di mana Pak ya? Sok sebutkan alamatnya Pak. Enggak Pak. Alamatnya di Jalan Solo nomor 200 Pak. Oh, Jalan Solonya nomor 200. Kela, eta mah kantor pemadam kebakaran di dia atuh eta mah. Mohon kantor Bapak nu kauruan teh. Oh, kauruannya. Ke atas sekarang. Dari Telkomsel. Nah, ari maneh Jang? Budak teh baung-baung teuing. Hayang naon atuh? Hayang motor geus pamerikeun apanan? Hayang komputer tuh ngajugrug aya. Mobil kitu deui. Hayang naon deui atuh maneh teh? Sakola ngadon teu bener, rek jadi naon hirup teh? Pak, abi mah tementana naon? Ngan abi mah kesel hungkul. Kesel kurang naon atuh ari maneh teh? Kesel ku warisan, Pak. Nah, hari maneh Bapak hirup kene geus ngomong-ngomong warisan. Dek ngadoakeun Bapak paeh ya teh supaya menang warisan. Sanes Bapak, sanes warisan harta Bapak. Ampun paralu, upami abi delek kakak Bapak mah. Jadi warisan naon atuh? Nya eta Pak, abi teh kesel diwariskan banget goreng. Patinnya Pak abinya. Dari Telkomsel. Dok, saya teh lamun sare sok ngalindur, sok lempang bari sare. Tah, ieu kajadian teh geus 2 bulan, hampir tiap poe, Dok. Kumaha carana nya, Doknya? Gampang. Kieu we ye, teu kudu make obat. Bapak cukup mawa ieu kotak, terus awurkeun eusina. Saacan Bapak kulemnya. Oh, gitu, Dok. Kira-kira manjur teh ieu teh obat teh? Dijamin manjur, Pak. Insya Allah, Bapak mau sekali-kali deui lempang bari sare. Nah, naon kitu jerona ieu teh, Dok? Aku payung. Dari Telkomsel. Bade angkat ke mana, Kang? Kang, sumuhun. Nah, Akang terang abdi bade ka Jakarta ningan. Oh, Akang sami deunya bade ka Surabaya. Muhun, Kang. Da abdi mah anak kadua teh nu 5 bersaudara. Oh gitu, gening damel teh di perusahaan merpati. Saya atuh kitu mah. Muhun atuh kan tenang. Da saur pun Bapak oge abdi mah sok ngalabuah batur. Jadi we sok dicarekan ku tetangga gitu. Oh gitu, upami telepat mah kamari Persib mah kengeng 2-0 eta teh. Kono 3-1. Kela Kang. Nah, kunaon eta jelema gigireun urang bat seseriannya. Siga nu budeg geus pugu urang mah keur ngarobrolnya. Karunyanya maneh teu bisa ngadengikeun urang ngobrol, padahal urang makan pugu keur ngobrol. Mangga we Kang, ti payun Kang. Dari Telkomsel. Woi, turun.
tong naik tiang listrik di Cilabu. Alim dok Alim mau turun abdi mah ngenahan di dia mah. Ayo turun. Muntah turun, sok disuntik gerak. Ayo turun. Mau apa? Kok mau balik disuntik mah Alim? Da abdi mah tegelo, Pak, sumpah tegelo abdi mah waras. Ya sok atuh turun. Tah, amun Alim turun, kapaksa ku saya ieu tiang listrik rek dina gaji, dipotongna make silet. Ayo turun. Nya atuh Pak, abdi turunnya, tapi tong disuntik nyapanya. Dari Telkomsel. Ya, saya orang Amerika rek ngadu jajaten jeung orang Jepang jeung maneh orang Indonesia nya. Sok atuh buktikeun. Tah, tinggal ieu nya, ieu duit koin, ku urang rek dialungkeun, terus ku urang rek ditembak ti luhur keneh nya, tingalikeun nya. Tuh, tingali koinna bolong kan di tengah-tengah. Jagoannya urang mah nya. Gampang atuh ari kitu mah. Ye, kuring orang Jepang tingalikeun. Kuring mah rek make samurai. Ya. Tuh, tingali. Wah, bener eta tatangkalan sakitu gedena ngan saukur 3 kali sabetan. Bisa runtuh jagoan mana orang Jepang euy. Cik, maneh orang Indonesia. Gampang ada tingalinya. Nah, tuh aya laleur heuh. Nya, Tingali ya. nya. Terus rek dikumahakeun eta laleur? Tingalikeun we. Kuringan saukur boga bodog si cepot. Tingali ya. Geuning, lalurna hirup keneh. Tuh bisaeun orang Indonesia mah. Parisa heula atuh pake mikroskop. Duh, cik orang tingali. Wah, bener euy. Jago kumaha? Nya tingali ngan saukur 2 sebetan eta laleur geus disunatan kurang Indonesia. Dari Telkomsel. Emen. Naon euy? Naon bedana satu jeung Siti? Bedana nya eta lah pasti geus apa jawabanana. Buru tuh jawab. Tah, sebenarnya namanya jawabanna teh loba. Ari Siti mah bisa nyieun soto, ari soto mah bisa nyieun Siti. Nu kadua naon? Tah, ari nu kadua mah, ari soto mah mihna bodas. Ari Siti mah mihna hideung. Dari Telkomsel. Aduh, aya nu katabrak euy. Wah, bahan berita bagus ya. Kumaha carana abus ka eta karumunan eta jelema teh. Kala. Kuring kan wartawan, kudu bisa boga akal. Kumahanya? Gampang atuh. Ngakukeun we bapana, pasti nyaringkir tah jelema nu keur ngumpul teh. Oh, nya euy. Bisaan maneh. Cik urang sobaan. Aduh, punten Bapak, Ibu punten. Abdi bapana nu katabrak ieu punten. Tuh kan benernya nyaringkir teh jelema. Beneran euy, maneh bisaan akalna euy. Pak, Mohon Kang. bapak teh leres bapana ieu nu katabrak. Leres Pak. Nah kumaha gitu? Siga nu reuwas. Puguh we Pak da abdi mah reuwas dan nu katabrak teh anak monyet. Ari anjeun bapana mah syukur we aya nu ngurus jenazah monyet teh Pak. Mangapa? Dari Telkomsel. Emen ka dia emen. Aya naon atuh maneh teh? Dia gerak. Udin boga tatarucingan da. Sok lah orang bisa ngajawab. Emping naon sok dipake ujian. Buru. Emping naonnya euy. Taluk alieur Taluk? Taluk lah. Bodoh. Emping sil 2B. Dok enak deui. Daun naon anu lucu sok aya dina TV. Daun Nata Negara. Alah, teramnya. Daun Kasino Indro. Belegu kan. Dari Telkomsel. Udin, naon emen? Cik, orang rek nanya satu naon anu pang sehat-sehatna. Apa tuh? Eta 1 4 sehat 5 sempurna. Salah tuh. Oh ya tuh. Satu. Aku sayang ibu. Eta mah 1 atuh. Maksa pisan. Satu naon atunya? Taluk kah? Taluk. Belalang kupu-kupu. Nah, siang makan nasi, kalau malam minum susu. Dari Telkomsel. Jang, lamun make calon nu ngepas, cek manehnya ieu mah nya orat teu mun awewe. Ya orat atuh sabab katingali citakan sukuna.
Tah nu kitu teh sok ngundang. Nya bener lah. Tah ayeuna nu ngepas terus citak bentuk tubuhna tapi teu orat naonnya? Naon sok? Naon ya euy? Ah, da kabeh ge orat ah. Aya nu teu orat sok jawab heula. Naon atuh lah? Heeh sok anu ngepas tapi teu orat naon? Ah lieur ah. Halo? Teuing teh nyaho. Taluk Heeh. kaos kaki. Dari Telkomsel. Saatnya canggihkan. Mugia masihan abdi nasehat pikeun abdi milari jodoh Ye, Jang Somad, hidup kedang ngalaksanakeun 3 eng. Naon wae eta teh? 3 eng teh Eng nu kahiji, anjeun kedah ngusahakeun diri milari pipa majikaneun. Terus eng nu kadua nyaeta ngadoa. Tah, kapaksa ye. Hidup kedah ngalaksanakeun eng nu katilu. Naon nu katilu teh Eng anu katilu teh hidup kedah ngaca. Eta meureun ngalantarkeun anjeun ditolak wae ku awewe teh. Obrolan tilu salaki bodoh. Kuring mah lieur euy ka pamajikan. Manya manehna meuli DVD player nu mahal padahal di mana teh teu boga TV acan euy. komo pamajikan urang mah mangkukna nya manehna meuli tabung gas padahal di imah mah make kompor minyak teu make kompor gas. Ah, bodoh keneh pamajikan kuring atuh. Masa kamari rek tugas keluar kota, manehna ngasupkeun kondom kana kantongna aya kana 10 nama. Rek teu lieur kumaha atuh, panan mainna teh awewe nya. Coba rek dipasang di mana gitu? Neng Dea, Ya Pak, wilujeng ulang tahun ya Neng. nuhun Bapak. Dea teh anu teh sabaraha taun Neng? 12 tahun Pak. Nah, geuning tos 13 tahun deui. Apanan tahun kamari abdi genep tahun. Ayeuna 7 tahun. Janten 13 tahun Pak. Kumaha reaksi bapak upami putra bapak nuju bangor? Ya, ku abdi mah sok langsung we dikepret. Amuing atuh lepat bapak. Saya nama bapak teh mamagahan anjeunna sanes dikepret. Justru itu masalahna. Setiap abdi mamagahan anjeunna, justru abdi nu sok dikepret ku manehna. Mama, ieu kereta si Ade nangis wae mama dah. Aing mah. Kumaha eta meni rewel pisan budak teh. Tong diheureuyan wae atuh. Ieu duit 1000 ieu, jang jajan. Yeuh. Mama tuh udah nangis wae si Adena. Dijewer gerak. Di mana si Adena? Kadeukeun. Tuh mama di jero sumur. Mana euy? Royak ieu geus bareng jeung monyet. Saha nu bareng jeung monyet, kuring mah bareng jeung anak eme. Tingali atuh. Saha deui nu nanya ka maneh? Da kuring mah nanya soteh ka anak eme. Dasar anak-anak zaman sekarang mah manja. Manja gimana kek? Masa sekolah cuma 1 kilometer minta dibeliin motor. Emang kenapa tuh kek? Kakek dulu sekolah tuh jaraknya 10 kilometer dari rumah. Dan itu teh berjalan kaki untuk mencapainya. Nah, lihat sekarang hasilnya, lihat. Hasilnya apa kek? Lumpuh. Kunaon ibu teh meuni ceurik kitu? Kacopetan? Henteu, ibu mah nggak nyeri hate we ataku penumpang nu dihareup. Cenah budak ibu teh meuni urang ngih kitu, panon bolotot, pipi tembam, jeung kulitna meuni hidung kitu. Benar-benar pisan ngahina eta mah. Lurus tunyu ada gitu mah. Lawan we bu, tuman. Juk ibu ka payun we. Carekan tah jelema teh. Kan we anak monyet mah bu, ku abdi urang jagi di dieu. Daniel, Naon atuh Jack? tatarucingan seutik. Sok. Naon bedana? Apel jeung upil? Ari apel mah amisnya, ari upil mah asin. Salah.
Ari apel mah berem, ari upil mah geuleuh. Lain. Ari upil mah tah dinu irung didinya. Aya apel mah tuh di ditu dinu kulkas. Lain. Naon atuh taluk ah? Abi udah reweskeun setik. Naon? Ari apel mah dina luhur meja, ari upil mah di hanapeun meja. Kunaon mana teh kamari teh asup sakola jang? Besok pun Adi ke rumah sakit, Pak. Nah kunaon gitu? Serama keberian ku artos kencring, Pak. Ari maneh Din? Kunaon kamari teh sakola deh? Sami, Pak. Abi oge besok kamari. Besuk saha deh? Besok itu pun Bapak. Kan KLP nyapanya margi kaberian artos kantor saurna.